Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala, dan berkat kudrah irodahnya kita bisa diperkumpulkan di tempat ini dan di saat ini, yang mudah-mudahan ini jadi wasilah turunnya rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Langsung pada materi ini teh, berhubung katanya apa tadi dibagi dua termin tadi teh, atau langsung saja sampai Isya. Ya kalau kurang ditambah, kalau ya mudah-mudahan cukup materi ini sampai Isya aja ya. Dalam mila meeting mah ngawas teh wah ya. Benten sareng nonton kayak ngawas mah biasa tunduh sajam teu sajam nya, setengah jam langsung heulai ngawas mah. Komo jumaahan ibu, jumaahan mah padahal khutbah tadi 15 menit, 10 menit 15 menitan. Nembel 5 menit gak ada heulai jumaah mah. Jadi obat tidur yang paling ampuh jumaahan ibu. Jantan pilih wengi-wengi ya mah. Wengi-wengi hese kulem ibu. Pilar ya nu jumaahan. Meh tiasa bobo. Materi yang ingin saya sampaikan yaitu kajian tentang doa ya. Jadi masalahnya mungkin kebanyakan dari kita atau saudara-saudara kita ketika melihat atau membaca sebuah doa ya, kadang tak apa artinya teh naon. Kadang doa itu diibaratkan bagaikan naonnya, jang jawokan siga kitu nya. Jang jawokan lamun rek kieu doaana kieu, lamun rek kitu doaana kieu. Sekalipun tidak diketahui artinya apa gitu. Atau apa artinya teh naon gitu kan. Padahal doa itu adalah seruan yang dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala gitu kan. Sedangkan eusina teh naon dipanjatkeun teh? Jarang da Allah mah apal hatena. Kadang kitu nya lupana teh. Karena sampai misalkan sangat ironis sekali ketika apa yang dibacanya itu tidak diketahui isinya apa. Nah, terus ada lagi misalkan yang berdoa disebut salah asa kumaha, ngan asa lain tempat weh gitu doa teh gitu kan ya. Ya contoh lah kieu ibunya. Kanggo ibu apa rupina terus pada uninga doa ya. Urang bade tuang Bu, di payunan aya sangu. Di payunan aya sangu bade tuang. Bismillah. Kayak gitu ya, bismillahirrahmanirrahim. Sok ditambahan Allahumma barik lana aya nah kayaknya pro kontra nya doa kita teh. Aya deui misalkan ke ya Allah jauhkanlah setan dari kami dan jauhkanlah setan dari rezeki yang telah Engkau berikan kepada kami. Bade tuang ibu ngadoa eta heula kenging teu? Saya teu Bu. Saya nya. Ya Allah jauhkanlah setan dari kami dan jauhkanlah setan dari apa yang Engkau rezekikan kepada kami. Saya teh Bu. Bade tuang urang Arabkeun ibu. Allahumma jannibni syaiton wa jannibni syaiton ma razaqtana. Saya teh Bu. Urang Arabkeun. Pas di Arabkeun mana aja ditengenaheun gitu. Kenging teu lain teu kenging asa teu lucu we cenah. Bari tuang ngadoa anu kitu. Nah, ini tanda ketika orang banyak berdoa dan tidak tahu artinya apa. Apalagi misalkan ketika doa-doa tersebut istilahnya doa ma'thur yang tertulis tercatat dalam Al-Qur'an. Tentu ini ayat kajian atau tafsiran tersendirilah Quran itu, tidak sembarangan ya. Penuh dengan jadi lafadzna itu kata-katanya itu memang mendalam Al-Qur'an mah, tersembarangan misalnya. Bukan bahasa Arab biasa. Yang ingin saya sampaikan diantaranya doa yang tercatat dalam surat Al-Furqan ayat 74.
terus pada uningai ya. Walladzina yaquluna rabb a'udzubillahi minasyaitonir rajim walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Terus pada hafal. Ini mah sekedar mudzakarah untuk mengingatkan kembali dan mempertegas hati kita. Jika kita membaca doa tersebut lalu kita tahu artinya seperti apa, mungkin bentenlah nu karaosna ketika berdoa dengan teks doa yang tadi. Ieu doa teh tercatat dalam surat Al-Furqan ayat 74. Upami urang ngaos sateuacana ibu ti ayat 63 na ieu doa teh gitu kakait sareng sifat-sifat ibadur rahman dina surat Al-Furqan ayat 7 genep tiluna teh wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatamal jahiluna qalu salama. Terus gitu ibadur rahman teh kieu yang pada akhirnya ada walladzina yaquluna rabbana dan seterusnya, dan orang-orang yang berdoa kepada Allah seperti tadi Rabbana hablana min azwajina. Jadi intinya di sini jika ingin tergolong kepada ibadur rahman atau hamba ar-rahman itu, maka orang tersebut mesti memohon kepada Allah sebagaimana yang ada pada teks doa tadi. Sekali lagi, jika ingin tergolong ibadur rahman atau hamba ar-rahman itu, maka orang itu mesti memohon kepada Allah teks doa yang tadi yang akan saya sampaikan nanti ya. Yang pertama, doa nate naon? Rabbana hablana. Wahai Tuhan kami, hablana. Sok diartoskeun naon, Pak? Hablana teh. Wah, berikanlah, anugerahkan lana kepada kami. Hab teh tina bahasa Arabnya orang mengkol ya. Mudah-mudahan telieur ibunya. Hab teh tina hibah, Bu. Wahaba yahibu hibah. Hibah itu sama dengan a'ta memberi. Nanti kayak aya benten memberi tehnya. Ada memberikan hadiah, memberikan hibah, teh benten-benten hartosna teh. Ketika orang memberi langsung a'ta yu'ti misalkan. Itu memberi secara umum. Masihan tos. Bade masihan aya maksud naon, aya naon dengan apa yang dia berikan. Pokoknya memberi saja, udah beres secara umum kayak gitu. Aya deui hadiah. Kalau hadiah itu memberi atas dasar prestasi yang diberi hadiah itu kan, biasanya gitu hadiah mah. Tidak ada sangkut pautan dengan istilahna teh feedback naon kembalian apa yang dibalikan, apa yang diminta balik dari yang diberi hadiah tadi. Pokoknya mere hadiah engko kamu sudah berprestasi, telah menangkeun naon lah sudah menang pertandingan naon misalkan. Taya hadiahna gitulah nya mau diurang hadiahna juga gitu. Aya deui sedekah. Kalau sedekah mah memberi tapi ada harapan feedback na buka orang naon. Sedekah mah kitu. Kita memberi sedekah itunya. Nanti kaitannya dengan mana sedekah secara ini. Sedekah mah kita memberi tapi orang mengharap naon? Pahala dari Allah. Udah kan gitu sedekah mah. Aya deui hibah. Ari hibah mah memberi tanpa harap kembali. Bagaikan surya menerangi dunia. Jadi kadinya itu nyanyi. Nah, hibah mah hanya memberi saja udah. Tanpa mengharap kembali. Tanpa mengharap kembali. Mere geus beres. Hibah mah gitu. Makanya ketika misalkan Indonesia menerima hibah dari Jepang 100 juta yen. Tapi ayana naon? Asal bebas nyen perusahaan ieu, asal bebas nyen perusahaan itu. Atau asal-asal gitu mah lain ge hibah namina. Hibah mah polos weh, beres sudah beres. Nah, kita Allah menggunakan dalam doa itu sering ya, habli, hablana, habli minas sholihin misalkan.
hab deh, wahaba memberi dengan kata-kata hibah. Ya Allah, hibahkan kepada kami. Nah, digunakan kata hibah. Ini pelajaran bahwa kita yang membutuhkan Allah. Dan Allah tidak berharap menerima kembalian dari kita apa. Dan Allah peryogi ke orang gitu kan. Ngan orang benar-benar kita tergantung kepada Allah. Aya pelajaran dari dia, penggunaan kata-kata hibah teh. Ya Allah, hibahkan ke abdi. Nah, digunakan kata hibah. Nah, Allah mah tenampi pengembalian dari kami gitu kan di sana. Hibah mah gitu. Terus paham rupina ibunya. Nah, hibah teh gitu. Allah hanya memberi, tidak berharap. Allah pengembalian dari manusia itu berharap Allah. Salat orang, zakat orang, peryogi Allah teh. Urang lo peryogi mah. Makanya feedback nanti ke orang di sanes ka Allahnya. Menggunakan kata-kata hibah di sana. Hablana. Hibahkan kepada kami. Yang pertama min azwajina wa dzurriyyatina. Min azwajina. Azwajina. Hartosna naon? Sok dihartoskeun naon Ibu? Dina mushaf terjemah sok dihartoskeun naon? Istri-istri kami. Ieu teh nu ngadoa saha Ibu? Pamagat. Jadi Quran mah kalau pamagat aya dihartoskeun kitu mah tuh. Saya kanggo istri. Geus Bu? Ya Allah, hibahkan kepada kami istri-istri kami. Da moal mungkin enak istri nu ngadoaana Ibu. Berapa istri nyukeun istri keturunan nu naon? Lesbi naon eta teh di usum teh nya LGBT, teh urang bahasa LGBT. Hibahkan kepada kami istri-istri kami. Berarti nu ngadoa saha ieu teh atuh? Aya orang oprek we, nu namina azwajina teh azwaj ditambah na teh. Azwaj teh jamak dina zaujun. Zaujun teh sanes istri Ibu artosna. Pasangan. Zauj teh artosna pasangan. Contoh dina surat Al-Baqarah. Ketika Allah berfirman kepada Nabi Adam di surga, uskun anta wa zaujuka al-jannata. Tinggallah kamu dengan zauj kamu, pasangan kamu. Pasangan Adam saha? Istri. Jadi zauj teh dihartoskeun pasangan. Upami pasangan mah pami nu ngadoana istri berarti maksudna suami. Pami nu ngadoana pamegat berarti maksudna istri. Janten sanes istri, dan sanes istri-istri kami. Komono isana teh nu poligami Ibu ngangge doa eta. Naon maksudna da teu nyambung ieu teh, hayang poligami ngadoana eta istri-istri kami. Cek teh. Da kami ngagunakeun kata-kata kami mah jamak banyak. Makanya digunakan azwajina. Istri-istri kami. Lamun nyebut misalkan pasangan kami bisa we nu ngadoana loba gitu kan, tapi isi dengan hiji asa teu mungkin ibunya. Makanya digunakan kata-kata jamak dua-duanya, azwajina. Pasangan-pasangan kami. Pami ibu misalkan ngadoana gitu. Ya Allah, hibahkan kepada kami pasangan-pasangan kami. Pada tos gaduh suami. Kumaha Ibu eta teh nyungkeun deui maksudna? Tiasa we nyungkeun deui Ibu, pami suamina baragajul kumaha? Cari yang baru, baragajul pamajikan teh ngadoa ka Allah teh. Di sini berarti maknanya bisa saja dia meminta yang baru ataupun Allah menjadikan isinya. Intinya Allah menjadikan yang sudah ada itu menjadi soleh lah gitu kayaknya, kayak lah kata-kata keterangan selanjutnya mah. Jadi bukan meminta yang baru saja, tapi menjadikan istilahnya. Menjadikan misalnya, ya Allah berikanlah kepada kami istri yang soleh pada terus nikah. Bisa saja artinya jadikan anu ieu ge soleh oke. Gitu. Atau bisa saja misalkan da ieu geus hese diwarah kumaha gitu kan. Nyungkeun enggak tiasa wae misalkan. Nah, intinya seperti itulah.
Zauj teh hartosna azwajina teh hartosna pasangan-pasangan kami. Sanes istri-istri kami. Yang kedua wa dzurriyyatina dan zuriat kami. Zuriatnya naon? Keturunan. Keturunan berarti sanes anak unggul ibunya, sanes putra unggul. Incu terus boyut terus naon deui? Sabaraha? Sabaraha ya teh? Entah apanya. Paling nuka umuran ku urang mah ada orang yang umur di dunianya itu hanya bisa melihat anaknya atau tidak pernah bisa melihat anaknya, kaburu maut anak can lahir. Aya nu di dunia teh bisa ningali anakna, teh bisa ningali incuna da kaburu maut. Misalkan incu, buyut, naon deui nya ka handap teh kayaknya. Tapi kan kabayang ibunya, pami urang reuni kayak di surga ibu. Eta reuni besar sih kan itu nya. Sareng leluhur urang, sareng handap-handapeun urang. Zuriyat teh kadang sok diartoskeun keturunan. Keturunan tapi jangan dipandang anak unggul ibu ya. Zuriyat mah keturunan. Mau incu, buyut dan seterusnya gitu kan. Jadi orang ngadoa teh bukan hanya sekedar anak nantinya. Mangkena nyambungna ketika orang hoyong misalkan anak teh kieu, termasuk orang ngadoakeun pi calon minantueun urang teh kumaha. Ya Allah jantenkeun budak abdi ieu teh murang kalih teh, gitu kan. Pun anak teh ieun soleh. Di sana terkandung juga doa, semoga Allah menjaga anak saya ini dari perilaku-perilaku misalkan yang bisa membuat anak ini keluar dari kesolehan. Boga salaki ngaco jadi teu soleh, atau boga pamajikan ngaco jadi teu soleh. Kan urang kadang teu emut kadinya ibunya ngadoaana teh pokona soleh we. Kumaha carana? Soleh we kumaha Allah. Solehkeun we pokona mah. Nah. Tara mikiran ikhtiar urang nanya. Benten sareng Nabi Ibrahim ibunya. Nabi Ibrahim mah ngemutan ka Ismail alaihi salam teh. Tos pada uningan nya kisahna mah Ismail teh di Mekah dengan tos nikah. Hiji waktu Ibrahim datang sumping ke Mekah teh ka katrok ka bumi, ieu bumi Ismail. Nu kaluar istrina gitu kan. Terus naros Ibrahim teh kumaha ya rumah tangga teh gitu kan. Teu disebutkeun, teu diterangkeun ku Ibrahim yen Ibrahim teh ramana Ismail. Ripuh pokoknya mah keluarga teh. Wah, dong curhat istrina Ismail teh ka Ibrahim, pada teh apal eta teh ramana Ibrahim. Geus curhat bebeakan pokoknya ngagoreng Ismail. Sore Ibrahim teh nya terus bade pamit mung punten wae engke kacaroge cenah kacaroge nitip saur eta panto gentos. Pas keluar kan Ismail sumping didongengkeun ku istrina teh bahwa tadi teh cenah aya aki-aki kieu. Oh gitu nyatos atuh ayeuna keneh kuring bade nyarekeun anjeun kan ngahulang istrina teh dicarekeun pas nu kadua kali nikahna mah Ismail teh ngagaduhan istri solehah dites deui istrina ku Ibrahim teh nitip saur jaga ieu panto. Nah Ismail paham itu kan, oh iya bapak si bapak ieu ngomongna gitu kan. Titah nyarekeun, titah ngaganti panto, maksudna lain ngaganti panto istri. Ibrahim hoyong keturunan nu soleh ibu. Bukan hanya sekedar kitu, ngadoa unggul, tapi memilih calon minantu hayang soleh teh gitu. Dugikeun ka dinya gitu misalnya gitu. Ayo orang mah pokoknya orang geus ngadoa ka Allah. Enggak bisa gitu juga. Ikhtiar orang kumaha eta aya nu dicatat ku Allah teh. Hablana min azwajina wa dzurriyyatina. Dzurriyyat. Nu kumaha kita memohon kepada Allah pasangan-pasangan dan keturunan. Berarti ibunya perintah ti Allah, jika ingin tergolong hamba Ar-Rahman, hamba Allah yang Maha Pengasih itu, maka seseorang mesti punya keinginan nikah dan punya anak. Jadi lamun anu LGBT eta kumaha ibu?
mengkolkan LGBT bae pokoknya pengkolkeun we ada kerusum LGBT anu homo tak pikaseureun eta presiden naon eta Mugabe naon eta dina ieu teh presiden anu ngahukum anu homo dihukum di penjara pokoknya mau bisa keluar saacan nu homo eta hamil cek kira-kira kumaha keluar mau ibu mungkin yang geus nyaho kitu gitu misalnya mau dikeluarkeun saacan nu homo eta hamil ya mau mungkin atuh cenah kekeh nyebutkeun ye LGBT teh fitrah manusia nyaho fitrah ti mana gitu geus dipengkolkeun ku hawa nafsu kitu nya mana fitrahna oge nya nyep paling hese ibunya kan kieu ngubaran jalmi anu gering ya. Ngubaran jalmi anu gering sedangkan manehna teu ngarasa gering jeung ngajak batur sarua gering jeung manehna ieu paling hese dokter ge ibu teh kanker ibu cek saha kekeh we lain kanker gitu kan ieu mah unggul lain ibu ieu mah kanker ieu mah dibejan ku dokter kekeh si ibu balik ke ka imah paling hese ngubaran jelema kitu komo ngajak batur enak sarua gering jeung manehna nyen komunitas LGBT teh jadi we kuat hese we di nah jadi hamba ar-Rahman mah mesti berkeinginan menikah dan memiliki keturunan tapi nu kumaha pasangan dan keturunan yang mesti diinginkan kepada Allah teh nu kumaha lanjutanana naon ibu qurrata ayun sok diartoskeun naon qurrata ayun teh penyejuk mata nah nih sekedik bahasa qurrah teh qurrata teh tina qurrah teh qur teh tiis sejuk tiis ayun jamak tina ainun mata tiis mata istilah di Arab mah tiis mata ibu pami di Sunda kumaha tiis ceuli herang mata di Arab mah tiis mata ai ceulina itu disebutkan ya nah ceulina kumaha nya duka pokoknya gitu tiis mata dan ini menunjukkan sesuatu yang disenangi anu dipikaresep ya Allah hibahkan kepada kami pasangan dan keturunan yang disenangi da biasana kesenangan mah muncul tina mata heula resep naon teh ningali tina katingali tina mata heula tina panon heula makanya ya istilah naon cenah dari mata turun nanti tina hate heula ka mata tina mata heula turun ke hati mimiti pandangan itu jadi awal orang menyenangi sesuatu biasanya gitu makanya disebutkan tiis panon tiis mata menunjukkan sesuatu yang yang disenangi ya Allah hibahkan kepada kami istri atau suami tergantung siapa yang berdoanya dan keturunan yang disenangi pertanyaannya disenangi kusaha ku Allah disebutkan dirinya tuh henteu ibu disenangi yang disenangi padahal pertanyaanmu ingin disukai oleh siapa yang ingin disenangi oleh siapa ya tergantung orang ibu tergantung orang karena orang itu tergantung dengan apa yang ia sukai apa yang ia senangi orang itu tergantung dengan apa yang ia senangi, yang apa yang ia sukai. Biasanya gitu. Pilihan kita menunjukkan siapa kita. Orang milih naon, tergantung, itu menandakan diri orang kumaha. Oke gitu. Ayeuna misalkan ke ayeuna ibu, hoyong gaduh minantu ibu. Ibu gaduhan putri kayaknya. Hoyong piminantueuna teh gitu kan anu beunghar tapi tara salat atawa anu sok salat tapi beunghar beung nu mana yang kedua atunya jelas atuh pernah dibalikeun
hoyong misalkan pokona marek kan bahaya tara salat oge nu penting mah bager rek disebut bager kumaha tara salat nya bager ka jelema tapi teu bager ka Allah geus ngaco eta akhlak teh pokona beunghar paduli tara salat oge kitu teh Bu itu menanyakan siapa berarti nu milihna teh ibu ngaco berarti gitu teh ibu teh matre gitu teh nya pilihan kita itu menunjukkan siapa kita. Makanya di surat Al-Imran dengan bahwa yang baik itu bagi yang baik, yang buruk bagi yang buruk. Aya nu ngartoskeun si A salakina teh buruk. Wah, geus jodona we pokona udah sarua buruk. Maksudnya gitu teh. Bagi orang yang soleh, sebaiknya milih teh nu soleh dan nah yang disebut soleh urang ge gitu. Jadi pilihan menunjukkan siapa kita. Nah buat milih nu kieu da urang sarua jeung urang-urang teh kitu. Nah buat milih misalkan aya pamimpin A jeung B anu dikorek ieu cek urang ieu masalah keimananna kumaha. Nah buat standarna keimanan da orang iman sarua beriman gitu. Da orang Islam. Nah dioprek ke Islam da orang Islam. Pilihan menunjukkan siapa kita. Nah termasuk nanti ketika kita berdoa, ya Allah berikanlah hibahkanlah kepada kami istri atau pasangan dan keturunan yang disenanginya menurut siapa dan tina hal naona. Ayeuna kieu aya bapak misalkan aneh budak kurang teh nya geulis jangkung bodas tapi naha dipikarasapna teh ku om-om teu dipikarasap ku ahli masjid tos kapenak teh Bu kira-kira isina kumaha anakna. Nah budak kurang teh dipikarasapna teh ku om-om ku ahli masjid mah teu dipikarasap tos kabayang kumaha eta barangkalihna nya. Jadi yang disenanginya itu oleh siapa dan karena apanya disenanginya itu. Dan ini bisa kita jawab dari sisi bahasa nu disebut ayun teh naon. Ayun teh mata, jamak tina ainun. Kalau ai jamak teh naon Bapak? Jamak teh naon? Jamak. Naon jamak nih? Seueur. Ai jamak mah sanes seueur Ibu. Jamak mah tina kaidah nahwu nanya bahasa Arab. Lafad yang menunjukkan jumlah lebih dari 2. Upami benda aya 3, aya 4, langkung 3 dan seterusnya eta disebutna jamak. Tane seueur. Kadang 4 teh seueur, kadang sedikit. Misalkan Pak Didin gaduh isi sabaraha 4. Seueur teu? Seueur. Anu salat di al-haq 4-an seueur teu? Jadi opat teh bisa sedikit bisa banyak. 100 sedikit banyak. Cantan tuh ditinggalna tina sisi naon, ya kan? Ditinggalna tina sisi naon. Eta jumlah anu angkot, penumpang angkot jumlahna 100. Seueur teu Bu? Seueur. Nu lalajo di Jalak Harupat, Talajo Persib dengan 100 orang. Seueur teu 100-na Ibu? Sekedik. Nah jadi sekedik. Jadi jumlahnya itu belum menunjukkan banyak dan sedikit. Tapi tina bentuk kata ayun, orang simpelkeun ya saudarakeun ya. Sana ainun teh mufradna bentuk satunya mata satu teh ainun, ain teh hiji panon. Aya ayun mata seueur enon menunjukkan lebih dari 3 mata. Aya di uyun. Tak uyun mah biasanya dihartoskeun kana mata air, mata naon, nah mata secara majazi siga kitu. Upami ayun mah ieu soca ieu kanggo ningal jamak tina aina teh dan menunjukkan sedikit. Ayun mah panon tapi nunjukkeun lebih dari 3 orang, tentunya lebih dari 2 orang, 3 dan seterusnya, tapi menunjukkan sedikit. Intinya kumaha?
Ya Allah, berikanlah, hibahkanlah kepada kami pasangan dan keturunan yang disukai oleh orang-orang yang sedikit. Akhirnya kadinya lupat nanti. Saya ribet kia doa artinya. Ya, mau dioprek doa di Al-Quran mah gitu ibu. Tersimpan tersembarangan. Ya Allah, anugerahkan kepada kami, hibahkanlah kepada kami pasangan kami dan keturunan kami yang disukai oleh orang-orang yang sedikit. Pertanyaan anak, saha ieu nu sakedikit teh? Saha nu sedikit teh? Ai urang makan hayang dipikaresep ku seueuran punya. Komo nu resep kana YouTube, main TikTok, wah sugan we subscribernya seueur. Teu naon ibunya kitu mah nya. Subscriberna seueur. YouTube dakwah ditonton di YouTube, meh nyebar dakwahna. Tapi bukan berarti mesti ada keinginan ingin disukai oleh banyak orang. Karena apa? Tidak mungkin kita mengharapkan atau meraih keridoan dari semua orang, mungkin. Oh ya, kisah di bahasa Arab tanya, buku bahasa Arab teh. Kapungkur nuju di Pajagalan Masanten gitu. Luqman Al-Hakim cenah nyandak putrana naik keledai. Eta keledai teh ditumpakan ku duaan. Luqman Hakimna dipayun, putrana dipengker. Ngalangkung ka hiji daerah, cek orang di daerah eta teh teu bale ge jelema. Keledai leutik ditumpakan ku duaan. Oh nya geus. Urang turun. Sok atuh Pak, bapak nu naik bapak nu naik. Ente cicing dihanap, cek bapana teh sareng. Ngalangkung ka hiji daerah, diseungseurikeun deui ku daerah eta teh. Ieu bapak teu balik, ngantepkeun budakna dihandap, bapana siga raja di luhur. Turun bapana, naik putrana. Ngalangkung ka hiji daerah, kitu deui kanya. Eta anak minculak pisan. Bapak geus reon kieu cicah leumpang, maeh nu jag-jag naik keledai. Tidinya ya pelajaran judulna oge eta teh laisa fil imkan irdau kulli insan. Tidak mungkin meraih kepuasan keriduan semua orang mah. Mungkin. Tidak akan mungkin. Sadunia resep misalkan kasih aya di mau bisa. Sepakat si aya di teh kasep eta ge nya. Tidak bisa kita meraih kesepakatan siga kitu. Makanya upami aya pemilihan presiden, tangis biasa itu satu. Dan bisa kita meraih semua kepuasan semua orang nggak bisa. Pasti aya pro kontra ama ya wae. Nah dia nya orang enggak dia. Kita tidak bisa meraih kepuasan semua orang suka dengan pasangan kita dengan keturunan kita, nggak akan mungkin. Aya we nu geuleuh ka budak urang teh nyakeun bae. Ngan geuleuhna dia naon paring eta nu diperbaiki ku urang. Misalkan da geuleuh da budak urang teh sok ngabohong wae teh dirubah eta kan. Ayeuna misalkan kieu tadi ayun teh dihartoskeun sedikit. Siapa orang-orang yang sedikit itu? Pertanyaanna eta. Siapa orang-orang yang sedikit? Aya kisah deui Umar bin Abdul Aziz khalifah kayaknya. Umar bin Abdul Aziz teh kantos nuju wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah anjeunna ngadoa. Di sagigireun anjeunna teh aya nu ngadoa deui apa bapak. Ngadoana teh Allahumma ja'alni minal aqallin. Ya Allah jadikan saya termasuk orang-orang yang sedikit, minoritas. Lain hayang mayoritas jadi hayang ngiru kalobaan. Aneh Umar bin Abdul Aziz, sanes Umar bin Khattab, Umar bin Abdul Aziz. Nah aneh ngadoa kitu. Maksudna naon? Apan cenah wa qalilun ma hanya sedikit orang yang beramal soleh. Aya di wa ma amana ma'ahu illa qalil. Nu kadua ayatna teh dan tidak ada yang beriman kepada Nabi Nuh kecuali sedikit. Wa qalilum min ibadiyah syakur. Hanya sedikit hambaku yang bersyukur. Sedikit. Intina nu soleh, nu iman, nu takwa, anu lebat ka surga teh sedikit. Ayo urang mah hayang seueur nya. Hayang kaseueuran wae urang.
Maksud sedikitnya itu adalah itu. Ya Allah, jadikan pasangan dan keturunan saya ini termasuk orang-orang yang disukai oleh orang-orang yang sedikit. Dipikar sepuluh saeutikan ieu saha eta anu beriman, bertakwa, amal soleh, anu calon penghuni surga, rarasepeun ka istri dan keturunan saya. Jadi geus jelas. Tidak disukai oleh semua orang. Ayeuna misalkan kan kabayang ibunya punten. Aya bapak-bapak resep ka istri nu sanes. Maksudna kitu ingin disukai oleh semua orang teh kan jadi ngaco. Orang merasa baik ke pamajikan si eta, cekeun kabayang kumaha ibu. Ngaco eta mah nya. Maksudnya tidak disenangi, bukan ingin disukai oleh semua orang, tapi dihususkeun ieu mah oleh orang-orang yang sedikit. Saha? Beriman, bertakwa, amal soleh, calon penghuni surga. Pertanyaan selanjutnya, naha bet hayang disukai oleh orang-orang itu? Balik deui kanu tadi, pilihan kita menunjukkan siapa kita. Lamun urang milih anu baragajul, berarti urang teh baragajul yo. Mun urang milih nu kieu, urang teh sifatna kitu. Pilihan kita menunjukkan siapa kita. Raja copet, komunitas copet moal milih ketua copetna teh ahli ibadah moal ibu, berarti anu pangalusna nyopet kan gitunya, nu pangalusna nyopet moal mungkin ahli ibadah. Ulama, wah imam orang ulama we tuhnya, orang ustad we nu mimpin komunitas copet orang teh gitu moal mungkin pasti ya anu geus expert, wah ahli di bidang percopetanana. Pilihan kita menunjukkan siapa kita. Nah, orang buat milih pamimpin tadi tinggali tina keimananana, kejujuranana. Ada orang mah hayang, da orang teh jelema kitu gitu isan. Menunjukkan siapa kita, pilihan buat. Nah, uih deui kadenya ke orang-orang yang sedikit tadi, orang yang beriman, bertakwa, beramal soleh, penghuni surga ieu teh, nu saeudekan ieu teh. Kenapa ingin disukai oleh mereka? Karena mereka hanya menyukai perilaku keimanan, hanya menyukai perilaku kesolehan, hanya menyukai perilaku orang-orang yang penghuni surga. Misalnya. Kartos teh bu, orang beda bisa liarnya. Nah, bet ingin disukai orang yang sedikit. Saha nu sedikit ieu teh? Anu takwa eta we lanya. Takwa iman. Nah, hayang dipikar resep ku jalmi nu takwa, dan nu takwa mah ngan resepna teh perilaku anu takwa. Jadi yang ingin disukainya itu bukan umum lagi ibu ini teh, tapi ketakwaan, keimanan, kesolehan, calon penghuni surga, amal sifat-sifat juga gitu. Lamun direngkeskeun deui ibunya, da tadi pabeulit ka dieu teh. Seolah-olah orang teh ngadoa ke Allah melalui doa ini teh, ya Allah hibahkanlah kepada kami pasangan dan keturunan yang memiliki sifat takwa, sehingga takwanya ini disukai oleh orang-orang yang bertakwa gitu. Dan orang-orang yang bertakwa itu sedikit, daknya ada penghuni surga mah sedikit gitu. Jadi balik deui ka dieu, ya Allah, jadi seolah-olah ya Allah jantankeun pasangan sareng keturunan abdi teh anu takwa. Sami dengan doa Robbi habli minas olihin. Terus doa-doa anu sanesna. Eta teh kitu. Ngan aya pelajaran tinu penggunaan kata-kata qurrata ayun siga itu. Jadi pabulit ibunya. Nah beuti bulitkeun atuh panama geus langsung siga kieu. Quran mah benten ibu. Siga pabulit gitu kan ya. Tapi mengandung pelajaran-pelajaran bagi yang lainnya. Aya kandungan pelajaran di dia, aya kandungan pelajaran di itu. Iya teh tina doa nu bae. Nah, jadi intina ya Allah
orang yang hamba Ar-Rahman itu adalah orang yang mesti memiliki keinginan yang ditujukan kepada Allah agar Allah memberikan kepada dia pasangan dan keturunan yang soleh. Tak sederhana nama gitu. Carana kumaha ibu? Kan doa teh. Ikhtiarna orang kumaha. Pokoknya orang geus ngadoa we ka Allah. Siga urang hayang beunghar, da geus ngadoa ka Allah. Kumaha Allah we mere beunghar jeung teu ka urangna. Kitu tuh, Bu. Atau amal solehna ka mana ke catatan teh Allah. Da ieu kaitan hisab teh ke dengan ikhtiarna urang. Padahal Allah sudah menentukan orang mau kemana Allah tahu. Tapi kaitan hisab mah ikhtiar urangna eta nu dicatat teh nya. Nah, kaitan ikhtiar dengan doa yang kita panjatkan kepada Allah, yang tentu saja Ibu. Da doa mah kudu sesuai, maksud sesuai model kieu. Urang hoyong anak urang teh hayang jadi dokter. Kan kudu ngajalurnya sakola oge ibunya. Nah, kumaha cara namanya jadi dokter teh? Kahiji asupkeun pasantren. Bisa kitu enak pasantren jadi dokter? Seueur ya namanya, termasuk sekolah pajagalan ge. Lulusan pajagalan teh anu ka ITB oge namanya, pasantren pajagalan teh. Sareng pasantren sana-sana nu di Banjaran asana mah kamari teh di mana nu kenging olimpiade matematika. Pasantren eta teh. Tapi nah kenging kitu nya. Siga nu aneh, nah emang pasantren benten ayeuna gitu kan. Tos di pasantren ke sakola S1 na teh jurusan tafsir hadis. Kumaha ieu? Hayang jadi dokter budakna teh. S2-na sarua kalau caranya. Dokterna tafsir. Hayang jadi dokter tuh, bisa jadi dokter tuh misalkan. Asa teu nyambung sakolana ge ibunya. Doa mah mesti sesuai dengan ikhtiarna orang teh. Da teu nyambung atuh. Walaupun kan mungkin saja, nyai mungkin mah gitu. Orang hayang beunghar cicing di masjid. Mungkin teu gebrot misalkan aya emas ka dieu. Bisa mungkin wae gitu. Tiba-tiba datang surat warisan yen anjeun teh gaduhan warisan teh kieu misalkan. Bisa. Kan ngalamun gitu teh nya punya kana teh. Sisi ikhtiarnya kurang. Ikhtiarnya mungkin tina jalan yang dilakui oleh kita. Bagaimana cara misalkan ingin anak kita itu soleh, nyajalurkeun jeung benteng nyen jalan agar anak itu soleh. Sebagaimana misalkan Ibrahim ketika ingin memiliki keturunan yang soleh, bukan ngabentengan Ismail unggul, akan tetapi keturunan dari Ismail kayak kumaha ditinggali misalkan calon pimpinan tuan nanti kumaha dah yang keturunan soleh. Termasuk salah satu ikhtiarnya itu diwartosan ke Allah gitu. Sambungan tina doa tadi waja'alna lil muttaqina imaman hartosna dan jadikanlah kami imam bagi orang-orang yang bertakwa. Dan jadikanlah kami imam bagi orang-orang yang bertakwa. Ari imam teh naon Ibu? Pemimpin imam teh. Imam teh pemimpin. Imam mah sanes pamimpin dalam arti gitu imam. Pernah ningal anu salat nya pamimpin gitu imam teh gitu. Kayak benten Ibu antara imam sareng komandan. Ari imam di dieu teh hartosna sanes figur kitu. Tapi imam di dieu mah hartosna suri tauladan. Lantaran imam mah kaitan sareng teh naon ummu ibu umat eta kaitan akar katana sami. Sesuatu yang dituju itu yang dikehendaki kadinya. Terus aya deui catatan naon istilahna teh nya? Lauh mahfud. Catatan lauh mahfud disebut teh imamum mubin. Imam anu nyata. Nah, da orang manusia itu tindakan manusia sudah dicatat nujuna kadinya. Nah imam teh kitu lah nya. Kadang sok diatuskeun pamimpinnya, pamimpin dalam arti yang diikuti. Imam teh hartosna pamimpin non yang diikuti na intina mah eta
Makanya innama ju'ilal imam liyu'tamma bihi. Imam itu dijadikan imam hanya untuk diikuti. Lamun imam ruku, karak ruku, imam sujud, karak sujud. Tong ngaleuwihan imam, imam sujud, wah balap jeung imam heula urang. Imam can beres ruku, geus ruku mehna teh. Lain ge berimam, imam mah ti heula karak makmum. Imam mah kitu. Jadi contoh gerakan naon misalkan ieu contohna suri tauladana teh. Imam ruku. Imam sujud. Tah itu berimam namanya. Lamun ngalengkahan miheulaan imam lain berimam namina. Imam teh inti maknanya itu adalah suri tauladan eta heulalanya qudwah picontoeun. Imam teh kayak deui sok aya istrinya. Maukah engkau jadi imamku? Sok aya nu kitu ibunya. Tina sinetron sarua. Maukah engkau jadi imamku? Seolah-olah imam teh aralus kabeh. Padahal dina Quran teh aya. Gitu kan? Waja'anahum a'immatan yahduna ilan nari. Surat naon eta teh. Dan kami jadikan mereka itu imam-imam yang menunjukkan mereka kepada neraka. Jadi imam teh aya dua, anu mawa ka neraka, aya nu mawa ka surga. Kudu jelas heula gitu. Izinkan saya jadi imam kamu. Kela imam ka mana ieu teh? Imam ka surga, imam ka neraka, kudu jelas heula. Pada imam teh. Jadi intina tapi uang mulai dari imam teh suri tauladan. Nunamina suri tauladan mah anu miheulaan, nu pangheulana karek makmum. Kan gitu. Makanya imam mah sanes komandan. Ai komandan kumaha ibu? Lamun keur perang, mun keur perang ya. Maju, mehna cicing. Cik imam komandan. Nu lain pasukanna maju, mehna cicing. Eta komandan. Imam mah henteu nyebut maju teh bari nyontoan da kudu panghareupna pangheulana. Imam mah maju mahna bari lompat pangheulana eta imam. Bapak teh sok jadi imam ibunya atau ibu bisa jadi imam teh. Bapak sok jadi imam. Nah, ibu jadi imam, sanes imam salat ieu nya, sanes imam salat ieu teh. Imam kana suri tauladan. Lamun imam di dia diartoskeun kanggo pamaget ingkul ibu, berarti wih deui ieu teh doa kanggo saha? Pamaget atau lebih istri? Kanggo duanana, berarti imam di dia teh tiasa kanggo istri, suami atau istri. Atau anak sekalipun bisa. Nah, imam sanes imam salat, tapi makna imam di sini adalah suri tauladan. Anu memberikan contoh. Tapi contohnya adalah contoh kebaikan. Kekaitan sareng takwana. Ketika orang tua jadi imam, misalkan imam atau komandan, misalkan aya budak, "Jang, ke masjid." Maena cicing, cik imam atau komandan. Komandan eta mah si imam atuh. Geura diajar ngaji, bari maena teu bisa ngaji. Imam komandan. Amun imam mah, "Jang, hayu urang ka masjid," eta imam. Bu, hayu orang ke masjid. Pak, hayu atuh orang sholat taraweh bareng misalkan, ngajak ka salakina. Istri bisa jadi imam? Bisa, ibu. Ketika imam di sini diartikan dengan suri tauladan, karena betapa banyaknya suami yang asalnya baragajul jantan soleh karena kebaikan kesolehan istrinya itu. Banyak juga misalkan suami yang bertakwa karena melihat ketakwaan istrinya. Suri tauladan teh gitu. Jadikanlah saya suri tauladan bagi orang-orang yang bertakwa. Berarti eta nyontoana naon ibu? Katakwaanana. Lantaran sekali deui anu milih ketua geng copet mah copet teh moal milih ketua gengna anu lain tukang copet. Mau mungkin ahli ibadah. Di sini kita kan, dan jadikanlah saya suri tauladan
contoh bagi orang-orang yang bertakwa. Berarti orang-orang yang bertakwa nyontoh ka sayahna naonna ketakwaanana. Berarti saya harus jadi orang yang bertakwa dulu ai kitu mah itu. Pak jadi imam. Ieu teh wih deui Ibu. Ieu teh doa teh intina mah kanggo urang. Lain ngadoakeun istri, anak, ungkul eta teh urang heula. Ya Allah bisa jadikanlah abdi teh jantenkeun abdi teh anu soleh anu bertakwa meh janten picontoeun kanggo istri kanggo barangkali abdi kadinya lupatna mah ieu lain ngadoakeun batur we unggul urang teh nya. Nah eta lah sekilas mungkin lahnya ini mudah-mudahan menjadi motivasi bagi kita untuk mengkaji lagi doa-doa yang sering kita baca gitu kan. Dan kabayang ibunya lamun urang ngadoa, urang teh apa artinya naon? Tentu beda Ibu. Ngadoa noge moal bari heureuy moal bae naon. Ayo itulah untuk sekilas tentang doa dalam surat Al-Furqan ayat 74. Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Punten rada gurung gusuh itu nya hoyong dicekapkeun ku Ka Isa ieu teh. Bilih patrosan teh Ibu bilih. Teu aya. Debatos langsung teu aya. Pamit teu aya mah urang rengsekeun ibunya. Dan mudah-mudahan dengan apa yang saya sampaikan ini menjadi ilmu yang bermanfaat jariah bagi kita semuanya ya. Jadi mudzakarah bagi kita semuanya, ya khususnya buat saya pribadi, misalkan umumnya bagi kita semuanya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semua orang-orang yang bertakwa, saleh, sehingga kita menjadi imam teladan bagi orang lain, termasuk bagi pasangan kita, keturunan kita semuanya, atau orang-orang lain yang ada di sekitar kita. Ya mudah-mudahan sekali lagi Allah Subhanahu wa taala menjaga diri kita semuanya, sehingga kita termasuk orang-orang yang selalu berada dalam keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.